Kurang nggak dia teh yang ngadon ngopi doang. Mantep. Wah, ala kan cuma 2 ya. Mah nama orang ngopi bareng we. Wah, itu serumpatan ya. Buru ngopi dah. Bray, urang nean harim ya? Ayo gas bos, orang semangat kan hari mah. Mahoroi Bray, nggak saya nama dah. Pugu-pugu ngopi we ya. Mager urang kemana-mana ya teh. Ya masih bos mah. Orang mau semangat we ieu teh mangkat udah mah teh jadi maneh mah. Nyeduh kopi heula atuh aya nama nyeduh kopi bro. Ngomong we atuh aya cerita mah bos siang we. Namanya kopi naon? Kopi naon we Bray, yang penting mah ngopi kita buru lah. Tapi bos, janjinya Nyaji naon? janji eta tapi geus ngopi orang nean harimnya bos. Oke siap, buru aya nama nyeuneulah kopi, urang Mantap. ngomong wae. Kopi naon mah? Kopi naon wae Bidang. buru. Aja kopi deung geus. Mantep ieu mah. Aya nama nyaho urang, carana si Bray ben urut ka urang aya nama. Mantap bos kopinya. Wih. Anget guys. Masih panas nih. Iya dong. Kopi. Pokoknya mah best friend forever. Mantap. Nah, cobaan heula nya. Bos, buat aing sembur kieu nih, aneh ngaco maneh mah. Asin, Bray, asin ih. Atuh kan nantinya soal gula, iya buat aing di kieu we. Basuh gitu. Hampura tuh, Bray, hampura pan leta urang asin. Teu Basuh kuat. kieu baju aing mah ngaco ah. Hampura tuh, Bray. Udah sekarang mah kita nyari pacar aja ayo, cewek-cewek. Buru ah. Lembur teh sepi wae geuningan. Emang kieu nya? Oh, pan di dieu mah kieu. Kudu nama nyieun kagiatan di dieu teh jadi rame. Puguh kagiatan naon atuh nya? Nah, masa lomba balap kerupuk gitu. Bisa tah. Bisa. Ada Denny. Ya teteh, Ini si Jimmy sih. biasa teh keren bisnis yang Mang Jimmy. Biasa teh. Si Denny yang jadi pak boy. Mana? Nurutan ajak mani lain si Bray. Bentar. Jadi teh si Bray teh adina teh Hani. Ya udang di balik batu. Mana mah kalau nyanyi, itu pura-pura tegang. Mana mah nu kosnya orang wae. Sia keceplosan. Iya Rey, si Denny jeung si Obon teh adi Hani. Oh, jadi teh Hani teh boga 2 adinya. Muhun. Oh. Tapi mana teh? Rek naon nanya ke si Obon? Aduh, ieu mah keos atuh. Si Bray di teangan awewe geulis. Paudina naonkeun ieu mah. Ih, arek naon ngananyakeun we, sugan mun rek nongkrong gitu. Jiga nama ngeuna nongkrong di mana teh? Sugan teh rek naon, rek carekan gitu. Itu atuh teh urang mah tuh kitu, sugan teh. Oh, alhamdulillah. Herli, tunggu Herli, sini dulu dong. Sini.
kenal jeung budak Bangor. Ulah cuy atuh ih. Heureuy atuh heureuy, Bos. Eta bulan kamari leh. Nu kamari, nu kurang kadang-kadang ka mana, Bos? Nanti nu kamari dikenalkeun. Kenalkan deui atuh Bray. Duh, kamari gini rumpat aing mah nyir. Moal ayeuna mah moal buru. Buat bener nya. Heeh bener ih. Ayo ke dalam. Kenalkan ayo, si Bos. Ya, Bos. Kenalin ya. Nah, kan atuh. Kenalin. Euis, Kang. Abdi, oh Bos. Ternyata masuk namanya kalian di lagi itu. Aduh, eta sini gelis kedeheran ku si Okem ya. Aduh, mah bener ieu mah ku digawean. Kemati penting sugan we jodoh. Tapi kesel aing ngalina kitu mah. Yuk dah, kita ke kamar. Ayo tuh yuk. Kamarana teh. Kepo amat. Itu kelakuan sobi mah gitu, awewe teh. Ya Allah, emang gitu. Gitu wae. Pantesan atuh. Ayo tuh buru yuk. Tetes kurang anjing orang Jakarta kieu nih. Aduh aing di daerah Mana karena di si Euis? Yuk, si Bos aing kenalkeun si Bos ya teh. Bos. Si Abray teh aya. Kak, hapunten si anu kamari urang ngabohong teh yang kontraknya, Kak. Oh, eta. Naon aya mah geus aya ieu kontrakan. Urang ajakan kenalan deui atuh. Iya mah culametan wae aneh aing ka maneh mah. Dia tuh hiji-hiji tong hayang kabeh ieu hayang aing mah. Sok lieur ka aing na. Si urang hayang bong kenalan atuh Bray. Di mana? Si ieu orang Jakarta. Urang ajakan nongkrong wae apa? Sikat teh. Teh, kan nongkrong yuk. Ngopi. Mana? Biasa base camp mau ngopi. Boleh. Ya. Isukan he. Iya, Ayo. nah orang tadi ajakan. Terima kasih sudah menonton video ini. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel Anak Umi. Silahkan tinggalkan komentar kalian di video ini ya teman-teman. Mohon maaf jika ada salah kata yang terucap, karena kita sebagai manusia tak luput dari kesalahan. Kami semua izin pamit, dan sampai jumpa di video berikutnya. Main ke tengah jalan.